Asam keneh nyampur si Samad ayeuna mah. Bari nyaritakeun kamari aya we geulis Tun Haji Murad. Sugane ruaskeun bari eta mah. Mad. Mad. Heh. Samad. Bruh. Mad. Kamah nah itu ya. Eueuh boy ya. Tak terap gitu. Assalamualaikum. Mad. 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 Asam keneh diuk heula kitu itu ya. Bari ngadaguan diuk heula. Aduh, gorowan. Diruas deh kan. Bermandi. Mandi wae tuh. Nek gawe ge. Udah kudu ke asep atuh maco ting. Ayeuna? Hah? Ayeuna? Ayeuna. Emang celana heula tuh udah. Masuk atuh kudu. Geus euy. Balai ge gerek gawe ge. Duh, mandi deh kah. Ye, bisa ieu deh kah. Lain picaritaeun ka mana teh Naon deui deh kah. Hidup kali degree ya. Naon? Lain eta kamari deh kah. Naon gitu? Aya awewe ka Tun Haji Murad. Hah, awewe? Awewe saha deh kah? Asa penasaran ini. Bruh. Heueuh awewe. Geudis. Moal aya di batur mah Nek dieu ningali. Ah, sia mah panu geulis wae. Wah teh percaya aing mah. Maksudna teh hek dengekeun heula geura urang nek ngomong. Ngomong naon deui deh kah? Urang mah ngomongkeun awewe teh teu percaya. Ye, maneh mah teu percaya ka urang. Bang can naik haji ngomongkeun nu geulis eta. Gusti nu agung. Bruh. Kumaha tuh kumaha ayeuna sok? Urang dengekeun. Asa nu bener. Tah ning kieu ye. Kamari teh pan maneh teh balik. Tah urang teh ka imah si haji. Heuheuh. Ai kayak gitu teh. Urang teh mancetan si haji. Gua langsung ditetah ke dapur. Ditah naon maneh? Tah, urang teh joko cai nginum. Cai kitu teh urang teh yang kieu. Bruh. Kamar cai. Jol si haji ageroan urang. Agaroan naon deh kah? Anggeuskeun ngomong teh geura. Ye, matangna dengikeun heula atuh. Tah si haji ageroan teh tah nyabok si haji urang. Dikepreton kitu tah urang. Sanyana. Nah, maneh make jeung kudu dikepretan si haji. Ye, nyata berak dikepretan oge bisa majarkeun mah ngimpi cek manehanana teh. Nah, deh kah? Kepuguh-puguh. Gua ku hileud sugan si haji. Tangis dicabuk kitu we. Urang teh ditah ke dapur deui we. Nah, deh kah? Teu hati si haji, nu teh bolak-balik gitu. Duh. Nung seur ya tuh. Heueuh nyata geus we. Urang teh kabur. Ka pipir jalan pipir. Hayu terojol we. Ningali awewe geulis. Eueuh we di batur mah eta mah. Nu wejes deh kah? Aya awewe geulis. Aing teu percaya da. Geus we aya mah tanya ke si haji lah. Hayu urang teh nyakeun ayeuna mah lah bae puguh. Da geus puguh ketang eta mah. Ka itu urang mangkat. Mana itu? Kata si haji. Hayu. Mumpung si haji aya keneh di mah. Hayu bener. Oh, Yeay, eta beungeut. Keur mah belu hek nolol nih. jeung heueuh anak. Cik urang sarua keuing senal. Ya. Bebal sih atas sopan kedunungan model gitu.
cangke masuk aing ra. Ampura tuh cida heureuy urang teh. Dianggap gitu. Gas. Gara-gara rek naron ke dari. Lain ji sok radio kula di dieu. Atau orang asup ka imah rek ngobroleun ya. Geus lah di luar lah, nu di jero teh nu beberes. Di luar diuk atuh marhaba welcome mah. Aduh. Menapian teh ji duh. Lah, Cai itu Viro. weuh Viro. Dege Gue haji ah. aya naon ya teh sinarieun. Isukeun geus ka dari. Lain ji. Urang beja itu Cikayung anasaran euy. Awewe geus haji cenah beja mah. Kieu jangan kamari awewe teh ya. Anak Mang Oli eta teh. Oh, budak Mang Oli. Ah, aing teu percaya sawadu jum. Sawadu. Budak Mang Oli beja mah cenah. Benar. Bogalan budak awewe aing udah. Benar eta mah. Awe nama geus. Wanu apel eta hajinya. Itu Wah, cing gantian lagu aing ra. Amanya dega aya awewe apel kana laki, asa teu mungkin dega. Si Agus Oh saja. di ditu na. Beungeut kondisi gini Ya anggap tungul we atuh. Itu kondisi si Agus beungeut asa bener emang. Lamun ningali si Gugun aing mah seuri. Nah. Ah, sakupira aku awewe apel ka lalaki dega. Teu zaman atuh. Sok buru-buru. Berat ngomong gitu. Anggap tungul we. Apa tungul nu rancung? Eta poe emang. Kopral. Nakon. Kamera rolling tugaskeun. action. Pandangan Pertama awal aku berjumpa meni hese ngomong. Ah maknya itu aya awewe apel ka lalaki eueuh ti dituna teuing. Sakrek ngadenge apel ke head. Apal meureun ti baheula lagi kuring mah teu boga kabogo. terus naon atuh ji eta awewe ka imah haji naon maksudna. Ingat teh hari tak Ingat. can diberi cara naon pertanyaan lagi guys. Yo, dengekeun. Nu kamari nyokot duit ka dieu teh, nyokot duit anak Mang Oli. Nu ngagantian teh urut sarili ngaralanang ka samuruk nganu urang. Heeh, eta ngaco. Eta teh anak Mang Oli. Oh. Heeh. Teh. Anu ieu teh lain. Mas santren. Rumah santren teh ya. Bukan indung nama eueuh ka Saudi. Itu. Heeh. Kerti ingat teh aduh. Bener ya. Tapi kuring kamari dipencetan ku itu man si Kajum Naon gitu? mata asa jadi geunaheun sabaraya. Manyu. Cima ieu cenah halus cenah ieu na. Halus. Turunan lah. Heureuh nurut mah. Heureuh cekot baheula. Heeh. Kan kamari ting ka mana kabur si bebal mah tah. Ah iya ada sok kitu. Pantau dapur we molong. Aduh. Jelemana eueuh. Untung di diobrak. Alasan teh sing hayang ki heula ka cai sing. Aduh. Alasan. Kayu mah da kitu. Alasan deh ya. Alasan. Lah eta mah kuring rek ieu naon teh. Keundangan ye yang si gaya kieu tuh. Naon itu? Baturan kawin. Aduh. Ya haji. Ya haji atuh. Tong sok kitu atuh kege geus aya jodohna mah. Oh power. Pan didinya nage jodoh pati bagja cilaka teh. Gusti Allah atuh kabeh. Leres eta leres. Beres atuh. Sok mah garadag lah. Kadag. Bener. Geula atuh. Naon deui? Ku teh gadag deh kan. Geus dak lah ayeuna mah tong kagarawa di kebon kuring nya. Nah, kitu. Kamari aja lah teh telepon. Apa teh telepon mah? Telepon lain. Anu barang hakan wae. Naon itu? Kan intina lah. Sok intina lah. Gila. Telepon ke kuring teh. Assalamualaikum Ji, ceuning. Salam ceuning. Aya naon cik urang teh? Lah, ieu cing Ji. Mun bisa mah anak buah ceuning. Isukan ngeurikeun heula we cing gawe teh. Poe mah. Sabab kebon kuring cing anu ngored. Oh gitu. Pegawena bareli heula ceuning. Marudi heula. Oh. Apa mun kebon naon gigireun masjid? Gila. Oh deui ji urang tidu. Bikin masjidna. Nu rek dipelakan cau. Oh, heeh. Oh, dari di Pak Cawe teh. Heeh, pokona mah ayeuna ka ditu lah tong ka bareli heula ka imana naonan lah.
Dari alat-alat nama meureun bangsa Korea paculukis disadiakeun ieu. Kontak heula ya bisa urang kali teh. Siapa yang di telepon heula? Heeh. Heeh. Gitu meureun. Gitu we mah. Yang geus sebenarnya nama aja nek mangkat ya. Heeh sok atuh. Kurang teuing meureun. Lah karek jam 6:30. Duh, kamananya si Sador teh euy. Kan wae teh butuh duit ya. Da kamari cenah rek keur ngajajanan teh. Sareng lancip cenah. Pena eueuh budak teh. Duh, kamana deui. Teang da Korea. Daguan gitu di dieu bisa nyampur. Sugan aya lah daguan heula. Kejar heula. Sugan aya nyampur. Korek ka mana? Kongsi di ditu ah deh ka. Geus disiapkeun ka jalan. Geus Siapa lu mana teh? Hah? Dapat mah di mana tuh? Dulu di ditu. Mana itu? Mau budak mau kali gitu ya, Deka. Heueuh eta. Pesantren teh. Heueuh eta. Heueuh ya. Heueuh. Iya. Kuan keren. Neng. Neng. Sahanya Neng sahana mina. ih ini cermin gitu. Pele teh sedang. Kopi pele ya. Nah, Goda lah. wah, sarua meureun teh. Nah. Eta kuredeun mah. Manyari bala gitu. Ah, lah geunah lah. Soak lu. Urang mah geus enek nyeburan ieu supaya teu ngebul teuing ka maneh. Leuheung nyemboran ngored. Beripu benernya. Kebae itulah leugeunan we tuh. Kana duit wa. Heeh, benar. Aing para laki ya nyanyi minuman keras Miga tuh cerok jeung nemal teh dan narkotika. ini Sarwana apa sia teu wejeus ngalagu teh. Urang anu ngalagu geura yeuh dengekeun. Kalau ada makanan di meja manggalag lagu sia eta ngalagu sarua teh bener ah. Geus geus lah sok tulikeun ngoreda nama.